illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah, la illallah, la illallah, la illallah, la ilaha illallah, la illallah, la illallah. Urang nyaritakeun tentang wali Allah, Kangjeng Nabi nyaritakeun, wahai sahabat, wahai sahabat, aya manusia nu terkenal di alam dunia, mungkin artis, mungkin seorang hartawan, mungkin seorang pejabat, nyana terkenal di dunia, tapi di langit sama sekali tidak dikenal oleh malaikat. Tapi aya hamba Allah nu di dunia teu dikenal sama sekali, boro-boro sasaha tatanggana ge teu nyahoeun, boro-boro tatangga saimahna ge teu nyahoeun karena keistimewaan dirina. Tetapi horenganan di langit masyhur luar biasa, seluruh langit, langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tenar ngaran pulan adalah hamba Allah, waliyun min auliyaillah. Pilih ketenaran dunia apa pilih ketenaran akhirat, terserah ente. Nah, setelah jadi wali timbul karomah. Iyalah, anu urang mau sok resep jasa nyaritakeun karomah. Masya Allah karim. Lamun manusia geus tenar di langit disebut hamba langit. Kajeun ditutupan ku kumaha ge tetep bae karomah bakal muncul bae. Nyana mah embung Allah mere bae. Ya Allah ya Rabbi. Salah satu karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir anu indah jasa anu indah. Ketika aya hiji wali Allah ngalakukeun kasalahan. Setelah ngalakukeun kasalahan dicoret dina martabat kawalianana. Geus lain jadi wali. Seluruh wali saat eta aya 360 wali ngadoa ka Gusti Allah supaya dihampura kasalahanana, tetep teu dihampura. Tetep teu dihampura. 360 wali bebeja ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Qadir langsung ngadoa ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabbi, aya wali Gusti anu dicoret dina kewalianan, nu nangkat wali Gusti, nu nurunkeun wali teh Gusti. Lah kasalahan-kasalahan saeutik mah Gusti, geus bae hampura, jadikeun wali deui. Cek Gusti Allah teu bisa Abdul Qadir, sebab aing memeh nyieun sasaha geus ditulis di Lauhil Mahfudna nyana bakal kaluar ti kawalianan. Aya nu ngasupkeun kawalianana memeh sasaha-saha. Aing cek Allah, aing nu ngahapus aing keneh, atuh matak naon hapus deui. Widih, cek Gusti Allah ieu keras amat sih. Teu bisa, ieu hak peto aing cek Gusti Allah. Henteu Abdul Qadir, teu bisa. Pokona deuk diasupkeun ka wali deui. Ye, atuh lah kitu jalan aing nu ngangkat wali deui. Kajeun teuing ku Gusti teu diangkat ge. Ku kaula deuk dihampura bae geus diasupkeun ka buku kaula. Titik. Ambo si Abdul Qadir. Cek jalan wanian aman heula ku aku lah bae. Aduh. Geus atuh kuari mah kieu bae kumaha maneh bae geus asup-asupkeun los ku maneh. Nu ku maneh deuk diasupkeun wali. Coret eta catet anu moal kumaha maneh bae aing nuturkeun maneh bae geus. Tah kitu jadi pangeran mah. Ya Allah ya Rabbi. Saha nu nyaho ka Polres diangkat jadi wali? Wali kota. Iyalah keistimewaan karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir. Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun karomah Tuhan Syekh Abdul Qadir datang ke maghrib moal salat ge ngeunaheun. Resep jasa tiis perasaan. Tiis. Nu tadi dicaritakeun ku kitu mudi catatan. Begitu dibere buku eta makan dina Tafriqul Khatir. Lamun dina Bahjatul Asrar mah lain kitu dongengna. Begitu munajat ka Gusti Allah dibere buku. Tah Abdul Qadir dibere buku ku aing. Jang nyatatan murid maneh. Wow, datang ke masyrik buku lagi. Panjang. Ku Tuhan Syekh Abdul Qadir dicatetan murid-murid anu beat, anu sok zikir, anu sok halqoh terus dicatet. Anu sok mamaca dicatet. Set. Anu sok nyebut-nyebut tuh ada Abdul Qadir babaca koe. Deh dicatet kabeh. Anu ngaliwat doang yang ngaliwat ngadenge Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani catet bae ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Cak Gusti Allah, hei, atuh ulah main catet-catet bae. Atuh kabeh kos kitu mah neraka kosong. Teu bisa. Catet bae ku aing. Catet bae ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Ye. Malaikat demo malaikat. Percis kos 22012 tadi. Ke Jakarta. Hei, ulah kitu Abdul Qadir. Hargai Allah nu bogana. Jadi lamun anu jelema taat dicatat bagus, tapi nu jelema maksiat mah dicatat atuh kira-kira. Atuh engke malaikat Malik sepi di neraka. Paling Ahok beureun hari tanu. Atuh lamun teu boga hidayah, lamun boga hidayah lain deui masalahna. Ye, ulah kitu teh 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 cak Abdul Qadir ke ke ke. Sia ulah ilu sampur, urusan sia malaikat. Urusan Allah sama pangeran, urusan aing, aing diangkat jadi wali. Atau aing mungpeng jadi wali, ku aing dicatatan kabeh cicing sia malaikat. Ambo cak malaikat, cicing cicing aing urusan jeung Allah. Allah bebeja deui laporan Abdul Qadir ulah kabeh-kabeh teuing atuh aing nu teu salat mah ulah dicatet cicing Gusti. Ya Allah. Cak Gusti Allah aing sia, hei. Apan eta mah bodoh cak Gusti Allah. Atuh Gusti nyieun bodona, pan Gusti nyieun pinter ka kaula, cukup nyieun pinter kula ka Allah ka Gusti, atuh kula bakal nyapaatan murid-murid kaula, atuh kitu bae sih amat sih. Ya Allah, geus kumaha sia bae atuh Abdul Qadir. Catatan kumaha? Catatan kunyana. Wah, murid-murid nu beat catet, anu takwa catet, anu korupsi ge dicatet. We kabeh catet, Kapolres aya dirinya, set. Dandim aya dirinya, ngan ditungtung. Aya kabeh. Catatan murid aya. Begitu Gus araya kabeh dilaporkeun deui, Gusti, ieu can anggeus catetan. Pan ku murid-murid kula engke tahun berikutnya bakal dicatetan deui di buku ieu. Je, kita mah kabeh ngaranna makanan kabeh mah. Engke tahun 2015 aya deui ahli thariqah catetan deui. Tahun 2017 tahun terus dicatetan bae. Engke sabodo sia atuh Abdul Qadir ari kos kitu mah. Dicatetan bae terus. Saha nu nyatetna kula? Cek Abdul Qadir. Sebab kula mah teu paeh. Saha jelema anu macakeun ngaran kula iraha bae ketika dibacakeun kula hadir. Deuk kumaha tuh? Asal nyebut Abdul Qadir Al-Jailani kula hadir. Sedangkan di mana kula hadir kula menang prioritas di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah karim. Nu matak eueuh hiji hadiah puji kosong tina hadiah ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Di mana bae? Syria, Yaman, Arab, Indonesia. Wabeh dibuat asal tas Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kudu make Al-Jailani mun Syekh Abdul Qadir dong. Abdul Qadir mana? Pondok. Ah, acak-acakan ieu mah ieu. Kudu make Al-Jailani. Tah. Hiji deui Gusti Allah janji kula ka Gusti. Aya naon deui atuh maneh? Dicatet jang geus. Anu brengsek ku maneh pan dicatet bae. Eta Gusti, hiji deui kula mah. Naon? Kula moal waka asup ka sorga deuk cicing di hareupeun lawang jahannam. Hajur naon? Deuk neuleuan catetan-catetan murid kula beusi aya nu dikanarakakeun. Malaikat Malik diancam ku sia. Masya Allah. Aduh Abdul Qadir geus kumaha maneh bae atuh lah. Dibere kewenangan neraka kumaha maneh Abdul Qadir. Nah, kitu jadi pangeran mah. Iyalah rahmatan lil alamin. Urang lamun ngadenge kitu eueuh pinarakaeun kabeh ge. Nu mantak pejabat nu korupsi makin korupsi. Asal Abdul Qadir Abdul Qadiran bae. Teu ditarima ku Abdul Qadir ge. Nah, iyalah indah jasa urang mah nyajaikeun karomah. Terakhir, padahal loba keneh ngan aya guru urang zuriatna. Wah, mun nyaritakeun karomah Tuan Syekh Abdul Qadir, Masya Allah. Ulah Tuan Syekh Abdul Qadir wali-wali nu aya diulang Syekh Mansuruddin encan kula dicaritakeun. Kula boga manakibna geus puguh Syekh Nawawi, geus puguh Syekh Maulana Hasanuddin, geus puguh wali-wali sanga. Ya Allah, ieu mah Tuan Syekh Abdul Qadir terakhir. Gusti. Eueuh deui pangkat anu dibikeun ka abdi, abdi teh kutubul aulia seluruh wali aya di handapeun dampal suku abdi. Saha anu leuwih luhur? Eueuh. Kitu keneh Abu Yazid Al-Bistami ketika nyana merasakeun eueuh deui pangkat anu disandang ku nyana. Pangluhurna sebab bisa apak-apakan ka alam malakut, hayang nyaba ka alam malaikat bisa, hayang nyaba ka langit kadua katilu bisa. Ya Allah ya Rabbi wali Allah. Eueuh deui nu pangluhurna. Tetapi aya ketukan hati, hei Abdul Qadir, hei Abu Yazid, ingat. Coba singkapkeun deui tabir di jero hate. Singkapkeun. Trek. Masya Allah. Ari itu saha cahayana. Nembus 7 lapis langit surga neraka. Nembus 7 lapis bumi kahandap. Gusti aya eta saha? Sujud maneh cak Allah, heh Abdul Qadir. Sujud maneh ka dinya, heh Abu Yazid Al-Bistami. Ngaharep bari tewasa, Masya Allah. Ternyata di hareupeun cahaya ieu mah awak aing teh horeng kotor keneh. Ternyata kapangkatan teh horeng jadi hijab. Ternyata derajat teh horenganan jadi hijab. Ya Allah, ya Rabbi. Cahaya tersebut ngangkatkeun suku. Ternyata aya kokotor lebu anu ragrag tina dampal suku. Diusap ku Tuan Syekh Abdul Qadir, diusap ku Imam Abu Yazid Al-Bustami dina saahna. Dikabeungeutnakeun. Ya Allah, ya Rabbi. Ternyata horenganan cahaya eta adalah cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nihayatul aulia, bidayatul anbiya. Puncak derajat kewalian Nabi mah kakarak kakarak oleng-oleng. Oleng-oleng Nabi ya urang geus jadi luhur jasa. Urang manusia luhur jadi pangkat wali dibandingkan jeung Nabi. Nabi mah kakarak oleng-oleng luhur jasa, hese jasa sama derajat kuat Nabi teu bisa dikasab sama. Kakara Tuan Syekh Abdul Qadir datang ke Madinah bari maca babacana moal dibaca ku kula babacana lantaran panjang, didinya langsung sujud tawasul, sujud tawasul, sujud tawasul. Ya Allah, moal balik kula mah lamun can kapanggih muka kuburan blah keluar Kangjeng Rasul bari sasalaman meluk, hadza waladi ya Abdul Qadir. Turun deui ka jero horenganan seluhur-luhurna pangkat kewalian dibandingkan jeung Nabi eueuh nanaonan. Nihayatul aulia, bidayatul anbiya, puncak kewalian kakarak ngamimitian pangkat kanabian, pohara jasa Nabi. Sayyidina Umar, Sayyidina Umar istimewa jasa. Ketika di Mesir Bengawan Nil eueuh caian kering kerontang, orang Mesir kabeh lapor ka raja. Raja teu bisa kukumaha, gubernur maksudnya teu bisa kukumaha. Aya ge di Madinah Umar bin Khattab, coba laporan ka ditu, laporan ke Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Mesir pailit boro-boro nanaon tatangkalan geus teu jaradi, Bengawan Nil eueuh caian. Masya Allah, cek Sayyidina Umar gancang cerita bener we nyeun suratnya na. Suratna ku kula dibacakeun, lamun pak nemun ditulis panjang ngan moal, sebab surat ieu lamun dibacakeun bisa jadi pelet. Moal ieu mah bahaya. Haji Mamin geus nempo bae, wah surat naon ieu, surat naon ieu, aya I love you-an masalahnya. Kepada yang terhormat Bengawan Nil yang ada di Mesir, saya adalah Umar bin Khattab, kekasih Rasulullah, kekasih Allah. Allah menghargai aku dan Rasul Allah menghargai aku. Kalau engkau wahai Bengawan Nil tetap kering, awas, aku laporkan kepada Muhammad dan aku laporkan kepada Allah. Hati-hati Bengawan Nil, mohon hari ini juga ketika surat ini sampai kepadamu, segera engkau harus ada air. Wassalam, Umar bin Khattab. Nyuratan geus lain ka jahe deui, nyuratan geus lain ka awewe deui, nyuratan geus lain ka atasan deui, nyuratan geus lain pada makhluk manusia, tapi ka Bangawan Nil disuratan. Segera bikeun ku ari ka ditu. Cara mikeunna kumaha? Angsongkeun ka dinya, hese-hese amat sih mah tinggal mikeun bae komo nyieun. Muhun atuh guguran bae ka Mesir. Langsung kuru utusanana ka. Coba Umar hebat henteu cek ngana ieu. Aing mah kakarak ngadenge, banyak kali disuratan. Lamun ieu bener-bener Umar haju terjadi aya caian, aing endek sujud di hadapan Umar. Aing jadi muridnya anak kajen gua kumaha ge. Moal keluar ti nyana, aing mah deuk nuturkeun jana bae. Awas ya surat. Tah, Nil, ye. Surat di Umar tah. Ha. Eta kakarek ge samenit langsung terus 2 menit 3 menit cai ngagedean, cai ngagedean, jijah heueuh. Masya Allah, cai ngagedean, cai ngagedean, pohoan horeng geus aya di cangkeng nyana je. Atuh aing karenem ieu mah. Gegeraan bae ka ditu. Kumaha cek Sayyidina Umar? Tuhan, kula mah geus moal nyaritakeun, Tuhan leuwih nyaho. Kumaha? Tuan leuwih nyaho. Aja sia deuk naon tuh ka dieu. Ulah hayang jadi murid. Ulah hayang jadi murid hayang cara Tuhan. Lamun sia hayang cara aing moal bisa. Eta mah pamere Allah. Mun kieu mah sia hayang jadi murid hayang ka Allah. Adapun dibere jeung henteu eta mah urusan Allah. Geus mah serahkeun ka aing sama salah bae sok hayang hebat cara aing. Bloon sia mah. Tuh sahabat ke di bloon-bloon atau komo Haji Mamin bloon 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 sia mah. Komo Habib Rozak mah ablaul bloon. Ya, ieu mah di dia bloon kabeh. Maksudna ibadah teh hayang hebat lain. Hayang wusul ilallah.